Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Anu kusim kuring di pihormat sepuhna panganten pemeget Bapak Mariono kalih Ibu Muntirah, anu kusim tu kuring dipihormat sepuhna panganten istri Ibu Nyai kali sekeluargi Bapak Oman Suparman almarhum, anu kusim kuring dipihormat Bapak petugas pencatat pernikahan di kantor urusan agama Kecamatan Cikijing, salajengna anu kusim kuring dipihormat Bapak Ibu aparat Desa Sindang oge aparat Desa Muktisari anu tos sami hadir di tempat, salajengna oge anu kusim kuring dipihormat para tatamu penjajab calon panganten pameget di Desa Muktisari, oge salajengna anu kusim kuring dipihormat Bapak Ibu sadayana tatanggi wargi sadaya anu aya di lingkungan Blok 1 sareng Jumaah ieu anu sami hadir dina ieu kasempatan, oge teu hilap kusim kuring dipihormat calon panganten istri sareng calon panganten pameget anu insyaallah sakedap deui bade dilaksanakeun akad pertikahan. Hadirin ikhwatu iman, puji sinarang syukur, hayu orang sami-sami panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala anu mana dina kesempatan ieu tos masihan kesempatan masihan kanikmatan anu sakitu ageungna ka urang sadaya, sehingga dina kesempatan enjing ieu urang tiasa sami-sami hadir di bumina Saibul Hajat, nyata di bumina Ibu Nyai kali keluargi kangge nyaksenan akad pernikahan anu sakedap deui bade lumangsung. Hadirin ikhwatu iman, simkuring ngadeg di dieu salaku penata acara bade ngadugikeun runtuyan acara anu bade kapidangkeun dina kesempatan enjing ieu. Anu kahiji nyaeta penyerahan ti atas nami calon panganten pameget. Acara anu kadua nyaeta panampian ti atas nami keluargi panganten istri. Salajengna hadirin watu iman, acara anu pokok nyaeta akad pernikahan anu insya Allah bade dilaksanakan di Masjid Al Furqon di Palih Kidul. Salajengna hadirin watu iman, acara terakhir nyata penutup strip doa. Eta manawi acara demi acara anu bade kapidangkeun dina kesempatan enjing ieu. Hadirin ikhwatu iman, kangge ngawalan atanapi kangge ngawalan ieu acara, hayu urang sami-sami bika ku awasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara salajengna para hadirin sadayana supados tiasa langkung khidmat ieu acara, urang kawitan heula ieu acara ku awasan ayat suci Al-Qur'an anu bade didugikeun ku Neng Salwa. Mangga waktu sinarang tempatna di sumanggakeun di dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi
Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Khalaqal insan. 'Allamahu al-bayan. Asy-syamsu wal-qamaru bihusban. Wan-najmu wasy-syajaru yasjudan. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'a al-mizan. Alla tatghaw fil mizan. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خيرا كثيرا ك نين سالوا انو parantos mecaken ayat suci Al-Qur'an. Pemudah-mudahan tiasa nangkung nambi hikmah ieu acara. Hadirin para wargi sadayana, urang lajengkeun kana acara salajengna nyaeta seren sumeren. Acara
nukaiji nyaeta penyerahan ti atas nami sepuhna calon pamanten pangeget ka anu parantos di kapapancenan tugas di haturanan mangga linggih ka ieu tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhudda wa dinil haq lidhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Qad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa ankihul ayyama minkum wasyolihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman rogiba an sunnati falaysa minni. Puji kali syukur urang sanggakeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina kaleresan enjing anu ayeuna urang ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala kalayan tinu kulimpahan rahmat sareng nikmat mantenna hingga urang sadayana dina saat ieu tiasa sami-sami riung ming pulung dina rajaga kenyakseni dua insan anu bade ngalaksanakeun akad pernikahan. Rahmat kali salam mugi Allah tetep nyurahkeun ka jungjungan urang sadaya nyatana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kantun ka para kulawargina ka para sahabatna oge kapan mangikut sadayana anu mudah-mudahan kang urang sadayana selaku umatna mugi Allah tetap ngalungsurung rahmat sedang hidayah ke orang sadayana. Para alim ulama, para kiai, para asatid, sedang para asatidah anu sami kusim kuring dipihormat, aparatur pemerintahan di kedua belah pihak desa Sindang sareng desa Muktisari anu sami kusim kuring dipihormat, bapak petugas di kantor urusan agama anu sami kusim kuring dipihormat, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda-pemudi anu sami kusim kuring dipihormat, wabil khusus ke keluarga besar di calon pangantin istri anu sami kusim kuring dipihormat, oge teka kantun ke penata acara atau MC anu sami kusim kuring dipihormat, sareng matur nuhunkeun pireh dina saat ieu panantos meparin kesempatan waktos kanggo sim kuring kanggo medalisankeun pamaksadan sim kuring sarombongan di desa Muktisari ka ieu desa Sindang. Para ibu, para bapak, miwah hadirin sadayana, di dia sim kuring mewakili keluarga nyata bapak Mariono sinarang ibu Irah. Sakumaha anu dina sababaraha waktos kapengker mungkin aya diantawisna nyatala patali janji sareng keluarga di dieu. Atuh kukituna di desim kuring mangga engke aku selaku walina di dieu coba harus ditikahkeun kalayan naon atuh anu sagala rupi
sacandakan anak anu memang sakit ubuk tosna sakit ukanya tanana, ya mudah-mudahan ditampi hal yang tiasa dimanfaatkan khususnya kusineng di dia. Oge kunu janten sepuhna anu tangtosna eta cacandakan teh mung sakadar tapi soca hari kana baris nyugumakeun mah dah sakit ubuk tosna. Sakitu mungkin kemampuan anapun anak begitu nah punten anu sagung-agungna. Tanu paling akhir kurang sami-sami doakeun atanapi sim kuring nyuhunkeun sipi doa ti sadayana ka para hadirin anu sami-sami di dieu. Mudah-mudahan pun anak anu nembe bade ngawangun rumah tangga sing tiasa ngabimbing ge kanu janten istrina tiasa nyata adituna rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah kalawan tiasa nyandak ka istrina ngabimbing eta istrina kanu jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Kupinak kanggo tisim kuring mewakili keluarga henteu baris panjang lebar sakitu anu tiasa kadukikeun hapunten anu kasuhun tina segala kereng nanana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka kersana anu parantos ngadugikeun kedalisana atas nami keluarga panganten pamaget. Hadirin ihwatu iman, salajengna nyaeta acara panampian di atas nami keluargi calon pamangten istri anu bade didugikeun ku Bapak Ustadz Abdul Halim waktu sinarang tempatna disumanggakeun ka anjeunna. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil qiyamah. Kama qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsi wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa ba'sa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wa taqullaha alladzi tasya'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa inna khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kula bid'atin dolalah wa kula dolalatin binar. Rawahu Ahmad. Keluarga besar Bapak Mariono di Desa Muktisari anu kusimburing dipihormat, keluarga besar Ibu Nyai Wangsih anu kusimburing dipihormat, tugas negara di kantor urusan agama
Kecamatan Cikijing, anu kusimbring dipihormat Bapak aparat pemerintahan desa di kedua belah pihak, Desa Sindang sareng Desa Muktisari, anu kusimbring pihormat para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, asatid asatidah, anu sami-sami kusim kuring dipihormat. Dua hamba Allah, naeta jang Dian Mardiansah sinarang neng Anita Pauziah, anu baris ngalaksanakeun hiji peristiwa munggu Allah nyaeta pernikahan anu kusimpuring dipihormat. Hadirin rawuh hadirat anu sami-sami hadir di pasamuan, anu sami-sami kusimpuring dipihormat. Alhamdulillah kalian takdir ti Gusti anu maha kawasa, anu masih kene maparinkeun jatah yuswa ka urang sadaya, kalayan urang sadaya anu henteu disangka-sangka dina dinten ieu urang sadaya tiasa ngariung hiji kompak seja nyaksenan dua hamba Allah anu baris ngalaksanakeun nyaeta pernikahan. Tina kituna mudah-mudahan riungan urang ieu di pasamuan ieu pamugia Allah meparinan barokah ka urang sadaya. Salawat sinareng kasalametan pamugia tetep dicurahkeun kanjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, ugi ka para panganutna muslimin sareng muslimat sampai akhir zaman. Para wargi sadaya atas nami sepuhna calon pangantin istri langkung tibayun ngatur kunuhun ka para tatamu romongan ti Desa Muktisari anu parantos tiasa rurumpaheun ka bumi Simkuring tina kituna pamugia kasayan para wargi sadaya keng balasan ti Allah Subhanahu wa taala anu sae. Kukituna supados kauninga kusadayana wirehing pribumi di dieu teu tiasa ngahormat ka para tatamu romongan di Desa Muktisari tina kituna pamugia sing tiasa ngahapunten kana sadaya kakiranganana. Para wargi sadaya sakumaha tadi ti kasepuhan wawakil ramana Jang Dian saupami kusim kuring di tataan mah aya opat hal anu kahiji silaturahmi, anu kadua silaturahmi, anu katilu silaturizki, anu kaopat silaturdoa. Anu kahiji silaturahmi simkuring atas nami keluarga calon pangantin istri nampi karena silaturahmina ieu. Memang silaturahmi ieu pargi sadaya amalan anu mulia anu kedah dilaksanakeun kurang sadaya selaku umat Islam anu kalebet sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kalabat oge hablum minanas, anu seueur pisan mangpaatna, tiasa saling sapa. Anu kadua silaturahmi ngapungkeun perjanjian tepat tanggal 28 dinten Rebo atanapi ping opat Jumadi akhir 1444 saguma anu parantos kapungkur di musyawarahkeun. Karena musyawarah ia perintah Allah wasawirhum fil amri tah ayeuna teh mangrupikeun wa amruhum suro bainahum tah kitu tah tina kituna pribados sakumaha anu parantos dipasalahkeun tadi calon pangantin pameget pribados atas nami sepuhna calon pangantin istri nampi
calon pengantin pamaget insya Allah kasep yang dian dina dinten ieu ku bapak ditikahkeun. Anu katilu silaturizki naon rupiah anu ku si kasep dipasrahkeun tadi ka putra bapak. Bapak nampi kalayan kuucapan jazakumullahu haron kasiron pamugia na rupiah anu parantos dipasrahkeun ku si kasep sing tiasa sodakoh anu ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Anu katilu nyaeta doa pamugia doa kesembuhan tadi nyaeta sing dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala. Atuh ti simkuring pribadi jadah doa ka dua hamba Allah anu baris ngalaksanakeun hiji peristiwa anu agung Allah nyata pernikahan. Pamugia sing canten pernikahan anu sah munggu agama oge dina ijab kabulna sing adina kalancaran. Aduh kalituna sing tiasa rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Rupina anu kapeh terus sakitu margi petugas di kantor urusan agama bade aya deui acara di blok Ahad. Mung sakitu anu kapihatur aku lu qauli hada wa astagfiru li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya acara simbolis penyerahan cendramata di atas nami keluarga panganten pameget ka panganten istri anu bade di pasihkeun ku sepuhna panganten pameget ka sepuhna panganten istri. Kangge lokasina mangga di kalau kanu tangga Bu mangga. Tunun. Hadirin wargi sadayana, acara simbolis penyerahan cendramata di atas nami dua keluarga tos rengse mangga kasadayana lajeng urang karena acara pokok nyeta akad pernikahan anu bari dilaksanakan di masjid. Mangga ka panganten calon panganten pameget manawi tipayun kangge ninggi tanapi menuju ke masjid. Biasa ini di lantai 2 kami bapak-bapak biasa mangga di lantai di handap kami petugas. Thank you.
Supados tiasa nyegah karena pada malam awal anu bakal dilakonan.
Nu kadua nitip sakumaha dikuningatkeun ku Imam Al-Ghazali, didik adabna. Didik adabna sakumaha saur dawuhan Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Rak jaga ku anjeun, diri anjeun, jeung kulawargi anjeun dina seuneu neraka. Salajengna kalian Imam Al-Ghazali ngakuningatkeun bahwa anu dimaksud pawang teh nyaeta yaqumu bi amril mar'ati wa yajtahidu 'ala hukmiha. Nu disebut pawang teh nyaeta bahwa lalaki teh anu ngurus sadaya urusan istri. Sehingga para wargi sadayana dina hadis anu diriwayatkeun Imam Al-Bukhari disebabkan diriwayatkan kumulitna Siti Aisyah nyaeta Al-Aswad. Al-Aswad naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma yasna'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi baitihi. Naon anu sok dipigawe ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumina. Maka sarawat sadayana saur Siti Aisyah bahwa Rasulullah ala khidmati baiti ahlihi. Bahwa Siti Aisyah salawasna janten pembantu, janten pribadi anu babat tos pikeun kulawargina. Anjeuna anu masak, anjeuna anu ngalereskeun sedangna nyalira. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani anjeuna ngamuningkeun dina kitab Fathul Barina bahwa berdasarkan keterangan ini tugas-tugas keluarga adalah yang melakukan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalian hadirin sah, perhatikan ini hadis. Pacita mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di tengah tengah kesibukan beliau sebagai presiden, di tengah kesibukan beliau berdakwah, tapi beliau memiliki contoh anu pangsaena. Sok sanaos anjeunna presiden, tapi bagaimana kemudian anjeunna tetap bisa berkhidmat, tiasa ngabantosan istrina. Tidak kemudian pada malam rumah tangga jantan kawajiban istrina, tapi peran Nabi Muhammad menunjukkan bagaimana Nabi Muhammad memiliki hajaran anu kacida luar biasana. Kandian hatiansa sekuling litikkeun saya tosna para sahabat terdahulu ngagaduhan sifat sapertos Rasulullah sapertos kieu. Sa'ad bin Abi Waqqas salah sawios gubernur anu diangkat ku Umar bin Khattab disebabkeun dina kitab Bidayah wa Nihayah anjeunna salawasna sok kasianan dugi ka diprotes ku masyarakat ditaros Umar bin Khattab salaku pamimpin yeuh Sa'ad naon anu nyebabkeun anjeun sok kasianan ka kantor naon walaran ti Sa'ad saur Sa'ad bin Abi Waqqas yeuh Amirul Mukminin sing kuring teh migawe pagawean rumah tangga heula sateu acan angkat ka kantor nepi ka kami kasianan. Ilaharna dikurang kawajiban rumah tangga teh jantan kawajiban istri. Tetapi di dia bagaimana kemudian sahabat tidak membatasi dirinya sebagai suami membatasi untuk melakukan pekerjaan rumah tangga. Tapi sok sanaos itu para wargi sadayana urang gaduh kawajiban milarian kasar, urang gaduh kawajiban milarian rezeki sehingga terbatas pada melakukan pikeun ngalaksanakeun pekerjaan rumah tangga. Naon maksud simpuling ngadengikeun kitu? Kandian hatiasa nalika engke Neng Anita midamel pada melang rumah tangga hargai, hormati, dugikeun nuhun Neng. Ieu teh sanes tugas Neng, sanes kawajiban Neng. Tapi Neng ngalakonan ieu yakin hoyong mundak kana ridho AA, insyaallah AA ridho. Sehingga terjadilah harmonisasi dalam kehidupan. Maka para wargi sadayana kecap ayat arti jalu pawamuna ala nisa moal mungkin ayah lalaki anu wantun nganyerikeun istri sebab demi definisi pawam salah sawiyosna wajah kita idu ala kita berjuang di tengah jadinya. Salah jenang kalian hatiansa simpuri nitipkeun amanah supados dalam peran pernikahan tiasa ngadongkapkeun kabagjaan, tiasa ngadongkapkeun kabahagiaan baik di dunia sareng di akhirat. Anu kahiji kandian aya huruf-huruf anu terkumpul dina lafaz nikah. Nu kahiji huruf nun, nu kadua huruf kaf, nu katilu huruf hamzah tanapi alif, anu kaopat nyaeta ha. Perhatoskeun hiji-hijina.
bukan cici, kan biar biasa, nyageta, supados pernikahan biasa ngawujud anu sakinah sareng mawaddah. Maka nu kedah dipakartos ka dukun-dukun, nu minu billahi jami'a, nyageta iman ka Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngaungkeun dina surah Maryam, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Saulung Allah Subhanahu wa taala sanesna jalman iman jeung nu amal saleh, Allah bakal ngajantenkeun pikeun marane anana rasa cinta. Dina ayat ieu tangdian urang tiasa memahami, ternyata rasa cinta salah sawiosna tiasa ngawujud kumaha iman di amal saleh. Jadi supados di rumah tangga rugi tambah kanyaan istri ka caroge ka istri, dasaran hirup teh ku iman jeung amal saleh. Mahfumna nalika rumah tangga jauh tina iman, jauh tina amal saleh, rupina bakal tepi tina cinta. Lamun mah cinta terbatas di dunia, moal kabawa ka akhirat. Bahkan kandian hapunten nalika rumah tangga teu dasaran ku iman jeung amal saleh, pertatoskeun surah Al-Ma'arij. Yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adzabi yaumidin bibani. Engke jaga di akhirat kandian, ayah di bapak anu rela nebuskeun budakna pikeun-keukeun kina adab anu bakal timpa manehna. Biasa jantan di dunia masih lebih kanyaan, tapi dari dasaran iman gening di akhirat mah budak ke dikorbankan. Ulah lebih kacita teh terbatas di dunia, kumaha carana biasa kasurdana nyata di dasaran iman di amal soleh. Anu kadua tangbian, singkuri nitip masih dengan mukminu billahi jami'an, harupan sadayana kakirupan ku tawakal ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Kandian hapunten di zaman Rasulullah para sahabat kantos berperang, jumlahnya 12.000 ngalawan kafir kotana 4.000, tapi kaum muslimin elek sadayana kandian. Terang kunaon sanes kumar ikiran na keahlian dina berperang, sanes kiran na kekuatan sanes, tapi in'an jabat kumtak rotukum kusabab ujub karena jumlah anu loba narasa kumateri ku ayate bisa menangkan kebahagiaan disintel ku Allah Subhanahu wa ta'ala sok sanajan para sahabat. Tapi kenyataan anak para laki sadayana nalika 12.000 tembung langgang, akhirnya tersisa 100 jalma. Tapi geni nu 100 jalma ieu anu justru bisa nyelengkeun anu 12.000. Naon maksudna para laki sadayana nu 100 jalma ieu teh sadayana tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Sakuring dikikeun dina ngalakonan kabagjaan kehidupan di rumah tangga, tongan nisbatkeun kabagjaan teh ka materi, tapi kabagjaan aya nalika Allah dilibatkeun dina rumah tangga. Sakitun manawi pesan disimpulin wabi khusus pernikahan dia oke kan sadayana. Hapunten dina sabdaya kalepatan al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Allah yaqulu bi aidina ila nabi khairul islam wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kesempatan itu.
أمطرت في الخافقين سماء
Tila